A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 80 surat Ali Imran. Innal ladzina kafaru sanyana jalma-jalma anu kufur ba'da imanihim sanggeus iman maranehna summa jadadu tuluy tambah-tambah maranehna kufron kakupuranana lantuk bala maka moal ditarima naon taubatuhum tobat maranehna wa ulaika jeung ari itu maranehna hum tegasna ari maranehna eta aballuna jalma-jalma anu salasar. Innal ladzina kafaru sanyana jalma-jalma anu kufur wa matu jeung maot ye jalma-jalma wahum jeung ari maranehna eta kufarun dina kaayaan keur kufur falay yuqbala maka moal ditarima min ahadihim ti salah saurang maranehna naon milul ardi sapinuhna bumi naonana zahaban emasna walau iftada jeung sanajan nebus eta jalma bihi ku eta emas anu sakitu lobana ulaika ari itu maranehna lahum eta tetep pikeun maranehna azabun ari siksa alimun anu kacida perihna wama jeung teu aya lahum pikeun maranehna min nasirina ti jalma-jalma anu nulungan. Ayat 82 juz 4. Lantanalu moal ngingkeun maraneh moal nepi maraneh albirro kana kahadean hatta tunfiqu sehingga ngainfaqkeun sehingga ngadermakeun maraneh mimma tina barang tuhibbuna anu mikarasat maraneh kana eta barang wa ma jeung kana naon perkara tunfiqu anu ngainfaqkeun maraneh min syai'in tina hiji perkara fa innallaha maka saenyana Allah bihi kana eta perkara teh eta alimun anu maha uninga. Ayat anu bade dipedar bade nyarioskeun bantahan Allah kana omonganana ahli kitab anu nyalahan. Ayat 83 dugikeun ka ayat 85 bade nyarioskeun bantahan kana larangan urang Yahudi dina masalah kadaharan. Kullu ta'ami ari sakabeh kadaharan kana aya ieu sakabeh kadaharan teh eta hilan halal li Bani Israila pikeun Bani Israil illama angin barang harrama anu geus ngaharamkeun saha Israilu Israil nyata Nabi Yaqub ala nafsihi kana dirina min qabli an tunazzala tina samemeh yen diturunkeun naon at-tauratu Taurat. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun maraneh nyebutkeun aya kadaharan anu diharamkeun samemeh Taurat fa'tu maka kudu ngadatangkeun maraneh bit Taurati kana Taurat fatlu tuluy kudu maca maraneh hakana eta Taurat in kuntum lamun kabuktian maraneh eta shodiqina jalma-jalma anu bener saatos Taurat diturunkeun aya sababaraha kadaharan anu diharamkeun keur maranehna eta teh mangrupikeun hukuman eta ngaran kadaharan teh disebutkeun seperti dina surat An-Nisa ayat 160 fabizulmin maka ku sabab kazaliman minalladzina hadu ti jalma-jalma Yahudi haramna ngaharamkeun kami alaihim kamaranehna Yahudi thayyibatin kana kadaharan-kadaharan anu aralus anu baheulana mah uhilat dihalalkeun lahum pikeun maranehna wa bisaddihim jeung ku sabab loba ngahalanganana maranehna ka manusa-manusa an sabilillahi ti jalan Allah kasiran kalawan loba atawa dina surat Al-An'am ayat 140 genep anu bakal dipedar engke faman mangkasing saha jalma iftaro anu ngaaya-aya si jalma alallahi ka Allah al-kaziba kana bohong ba'da zalika tina sanggeusna itu mazkur nyatana anu geus ditutur bohong ka Allah di dieu nyaeta urang Yahudi nyebutkeun yen samemeh Taurat diturunkeun Allah geus ngaharamkeun sababaraha kadaharan keur Bani Israil faulaika mangka ari itu maranehna hum tegasna ari maranehna eta auzalimuna jalma-jalma anu zarolim. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sodaqo bener saha Allahu Allah dina sagala dawuhanana. Fattabi'u maka kudu turut maraneh millata Ibrahima kana agama Ibrahim hanifan bari lempeng, bari condong hate ka Allah, bari panceg. Wa makana jeung teu kabuktian ieu Nabi Ibrahim eta minal musyrikina ti antara golongan jalma-jalma musyrik. Ayat 80 genap dugikeun ka ayat 88 surat Ali Imran bade nyarioskeun bantahan kana aku-akuanana ahli kitab dina masalah imah ibadah anu mimiti. Inna awwala baitin sanya-nyana mimitina imah wudi'a anu dibangun linnasi pikeun ibadah manusa. Eta lalazi bener-bener anu aya bibakata di Mekkah mubarakan anu diberkahan wahudan jeung jadi pituduh lil alamina pikeun sakuliah alam. Ahli kitab nyebutkeun yen imah ibadah anu mimiti dibangun teh aya di Baitul Maqdis. Kusab kitu Allah ngabantah ku ieu ayat. Fihi eta tetep anu aya di Mekkah ayatun ari pirang-pirang tanda ciri bayinatun anu jelas anu tetela. Maqamu Ibrahim nyaeta maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim teh nyaeta tempat ngadegna Kangjeng Nabi Ibrahim dina waktos ngabangun Ka'bah. Waman jeung sing saha jalma dakhala asup si jalma hu ka Baitullah kana mangka aya eta jalma teh eta aminan dina kaayaan anu aman. Walillahi jeung eta tetep karena Allah alan nasi wajib ka sakabeh manusia naon hijjul baiti ngerjakeun ibadah haji. Man ka jalma istata'a anu kawasa si jalma ilahi ka Baitullah naonana sabilan di jalanan. Waman jeung sing saha jalma kafaro anu kufur si jalma fa innallaha mangka saenyana Allah eta ghaniyun anu maha beunghar hartosna Allah anu henteu butuh anil alamina ka sakabeh alam. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi he ahli kitab lima takfuruna kunon bet kalupur maraneh bi ayatillahi kana ayat-ayatna Allah. Wallahu jeung sedengkeun ari Allah eta syahidun anu nyaksian alama kana sagala perkara ta'maluna anu migarawe maraneh. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi he ahli kitab lima tasudduna kunon ngahalangan maraneh an sabilillahi ti jalan Allah man kajalma amana anu iman isi jalma tabaghu mikaharep maraneh hak kana eta jalan teh iwajan jadi bengkok. Wa antum jeung sedengkeun ari maraneh eta syuhada'u anu nyaraksian. Wa mallahu jeung henteu ari Allah eta bighafilin anu malaweung anu poho amma tina sagala perkara ta'maluna anu pada migawe maraneh. Ayat 100 dugikeun ka ayat 108 surat Ali Imran bade nyarioskeun sakuduna ngajaga persatuan. Ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma anu ariman in tuti'u lamun taat maraneh kabeh fariqan kasagolongan minal ladzina ti jalma-jalma utu anu diberi jalma-jalma alkitab kana alkitab yaruddu maka bakal malikeun deui eta jalma-jalma ahli kitab teh kum kamaraneh bada imanikum sanggeus imana maraneh kabeh kafirina jadi kalafir deui. Wa kaifa jeung kumaha takfuruna jadi kalufur maraneh. Wa antum jeung ari maraneh eta tutsla dibacakeun alaikum kamaraneh naon ayatullahi ayat-ayatna Allah. Wa fikum jeung eta tetep di maraneh rasuluh ari aya rasulna Allah. Waman jeung sing saha jalma ya'tasim anu ceceklan si jalma billahi ka Allah kana agamana Allah faqad hudiya maka teman-teman diberi hidayah eta jalma diberi pituduh ila siratin kana jalan mustaqimin anu lempeng. Ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma anu ariman ittaqu kudu taqwa maraneh Allah ka Allah haqqa tuqatihi
kalawan sebener-benerna takwa ka anjeunna nyata ka Allah. Wala tamutunna jeung poma ulah maot temenan maraneh illa wa antum anging sarta ari maraneh eta muslimuna dina kayaan keur jadi jalma-jalma anu beragama Islam anu pasrah sumrah ka Allah. Wa'tasimu jeung kudu cecekelan maraneh bihablillahi kana tali agama Allah jami'an sakabehna. Wala tafarraqu jeung ulah paburencai maraneh kabeh. Wazkuru jeung kudu ingat maraneh kabeh ni'matallahi kana nikmatna Allah alaikum ka maraneh. Iz kuntum tatkala kabuktian maraneh baheula dina zaman jahiliyah eta a'daan mumusuhan. Fa'allafa tuluy meruhkeun Allah baina qulubikum di antara hate-hate maraneh. Fa asbahtum maka jadi maraneh bi ni'matihi ku perantaraan nikmatna Allah ikhwanan jadi duduluran. Wa kuntum jeung kabuktian maraneh baheula samemeh asup Islam eta ala syafa khufratin aya di sisi jurang minan nari tina neraka. Fa anqadha tuluy nyalametkeun Allah kum kamaraneh minha tina eta jurang neraka. Kazalika eta seperti kitu yubayinu ngajelaskeun saha Allah lakum kamaraneh ayatihi kana ayat-ayatna Allah la'allakum malah mandar maraneh eta tahtaduna meunang pituduh maraneh. Wal takun jeung kudu bukti mingkum ti maraneh naon ummatun umat yad'una anu ngajak ieu umat ilal khairi kana kahadean. Wa ya'muruna jeung anu pada marentah ieu umat bil ma'rufi kana ma'ruf. Ma'ruf teh nyaeta sagala pagawean anu mantak ngadeukeutkeun diri urang ka Allah. Wa tanhauna jeung anu pada nyegah ieu umat anil mungkari tina pagawean anu mungkar. Mungkar teh nyaeta sagala pagawean anu mantak ngajauhkeun diri urang ti Allah Subhanahu wa taala. Wa ulaika jeung ari itu umat hum tegasna ari maranehna eta al-muflihuna jalma-jalma anu baragja. Wala takunu jeung ulah kabuktian maraneh eta kallazina seperti jalma-jalma tafarraqu anu paburencai itu maranehna waqtalafu jeung berselisih maranehna mim ba'di ma tina sanggeusna perkara jaa anu datang hum ka maranehna non al-bayyinatu pirang-pirang penjelasan. Wa ulaika jeung ari itu maranehna lahum eta tetep pikeun maranehna azabun ari siksa azimun anu kacida beratna. Yauma tabyadu dina poean jadi bodas naon wujuhun pirang-pirang beungeut wa taswadu jeung jadi hideung naon wujuhun pirang-pirang beungeut. Fa amal lazina mangka anapon ari jalma-jalma iswadat anu hideung naon wujuhuhum beungeut-beungeut maranehna kamaranehna diomongkeun kieu. Akafartum nahaku naon kufur maraneh ba'da imanikum sanggeus iman maraneh. Fadzuqu maka pek gerak ngarasakeun maraneh al azaba kana siksa bima ku sabab perkara bima ku sabab kalakuan kuntum geus kabuktian maraneh eta takfuruna pada kufur maraneh. Wa amal ladzina jeung anapun ari jalma-jalma ibyadot anu bodas naon wujuhuhum pameunteuk aranjeunna eta fa fi rahmatillahi maka tetep aya dina rahmatna Allah hum ari maranehna fiha dina eta rahmat eta khaliduna pada langgeng kabeh. Tilka ari itu eta ayatullahi ayat-ayatna Allah natlu macakeun kami hak kana eta ayat-ayat alaika ka anjeun Muhammad bil haqqi kalawan hak. Wa mallahu jeung tari Allah eta yuridu anu ngarepkeun Allah zulman kana kazaliman kana nganiaya lil alamina ka sakabeh alam nyatana ka abdi-abdina. Walillahi jeung eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wa ma jeung sagala perkara fil ardi jeung anu aya di bumi. Wa ilallahi jeung ka Allah turja'u dibalikeun naon al umuru sakabeh urusan. Ayat 110 dugikeun ka ayat 115
bade nyarioskeun keunggulan umat Islam tinimbang umat anu sejen. Kuntum geus kabuktian maraneh kabeh eta khairu ummatin panghade-hadena umat ukhrijat dikeluarkeun ieu umat linnasi pikeun sakabehna manusa. Ta'muruna anu pada marentah ieu umat bil ma'rufi kana ma'ruf wa tanhauna jeung anu pada nyegah ieu umat anil mungkari tina pagawean mungkar. Wa tu'minuna jeung pada iman ieu umat billahi ka Allah. Walau amanna jeung lamun segtia mah iman saha ahlul kitab ahli kitab lakana tang tubukti ieu ahli kitab eta khairun leuwih alus lahum pikeun maranehna. Minhum eta tetap tisawarahna ahli kitab al mu'minuna ari ayana jalma-jalma anu ariman. Wa aktsaruhum jeung ari kalolobaanana ahli kitab eta al fasiquna jalma-jalma fasik. La yadurru moal bakal bisa ngamadaratkeun, moal bisa ngabahayakeun maranehna ahli kitab kum kamaraneh kabeh illa azan angin gangguan-gangguan anu nganyeri wungkul. Wa iyyuqatilu jeung lamun merangan maranehna ahli kitab kum ka maraneh yuwallukum maka bakal ngalacir maranehna ti maraneh al adbaro katarukang tegasna baralik deui bari eleh summa la yunsuruna tuluy henteu ditulungan maranehna. Duribat ditibankeun alaihim kamaranehna naon azillatu kahinaan aina masuqifu di mana wae maranehna aya illa bihablin angin kalawang ceceklan kana tali minallahi ti Allah wa hablin jeung ceceklan kana tali minan nasi ti antara manusia maksudna ngajaga hubungan jeung manusia. Wabau jeung ngengingkeun maranehna nyatana Yahudi bigobobin kalawan bebendu minallahi ti Allah wa duribat jeung ditibankeun alaihim kamaranehna non almaskanatu kamiskinan. Zalika ari itu mazkur tegasna kajadian anu geus ditutur eta bi anahum kusabab sanyanyana maranehna eta kanu kabuktian maranehna eta yakfuruna pada kufur maranehna bi ayatillahi kana ayat-ayat Allah wa yaqtuluna jeung pada mayahan maranehna al anbiya'a ka para nabi bi ghairi haqqin teu kalawan hak. Zalika hari itu mazkur kajadian anu geus ditutur nyaeta kakafiran mayahan para nabi eta bima kusabab perkara asau pada maksiat maranehna Yahudi wa kanu jeung kabuktian Yahudi eta ya'taduna anu ngaliwatan wates wangan. Laisu henteu ari maranehna eta sawaan sarua min ahlil kitabi ti antara ahli kitab ummatun aya umat aya golongan qaimatun anu lempeng anu panceg nyaeta golongan ahli kitab anu geus lebet kana agama Islam. Yatluna pada maca maranehna ayatillahi kana ayat-ayat Allah ana al-laili dina waktu peuting wahum jeung ari maranehna eta yasjuduna pada sarujud maranehna salat. Yu'minuna pada iman maranehna billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir wa ya'muruna jeung pada marentah maranehna bil ma'rufi kana ma'ruf wa yanhauna jeung pada nyegah maranehna anil mungkari tina mungkar wa yusari'una jeung anu pada gagancangan maranehna fil khairati dina pirang-pirang kasayan wa ulaika jeung ari itu maranehna eta minas solihina kaasup ti golongan jalma-jalma anu saroleh. Wa ma jeung kana naon perkara yaf'alu pada migawe maranehna min khairin tina kasayan fala yukfaru maka moal dihalangan maranehna hu kana ngengingkeun ganjaranana. Wallahu jeung ari Allah eta alimun anu maha uninga bil muttaqina ka jalma-jalma anu taqwa. Ayat 116 sareng ayat 117 bade nyarioskeun tamsilna harta anu dinapkahkeun ku jalma-jalma kafir. Innal ladzina kafaru sanyanyana jalma-jalma kafir lan tughniya moal nguntungkeun anhum kamaranehna naon amwalukum harta-harta maranehna wala auladuhum jeung oge moal nguntungkeun anak-anak maranehna minallahi tina nolak siksana Allah sayan kana saeutik perkara oge.
Wa ulaika jeung ari itu maranehna eta ashabun nari pangeusi neraka. Hum ari maranehna fiha dina neraka eta khaliduna pada langgeng kabeh. Masaluma ari misilna perkara yungfiquna anu ngainfaqkeun maranehna jalma-jalma kafir fi hazihil hayati dunya dina ieu kehidupan dunya eta kamasalirihin seperti misilna angin fiha dina angin teh sirrun ari hawatiis asobat ngeunaan eta angin anu hawatiis teh harta kaumin kana tatanena hiji kaum zalamu anu zalim ieu kaum anfusahum kana diri-diri maranehna fa ahlakat maka ngaruksak eta angin anu mawa hawatiis teh hu kana tatanen kaum anu zalim teh. Wa ma zalama jeung teu ngazalim hum ka eta kaum saha Allahu Allah walakin jeung tetapina anfusahum kana diri-diri maranehna sorangan kaum yazlimuna pada ngazalim maranehna. Ayat 118 dugikeun ka 120 bade nyarioskeun larangan ngajadikeun urang Yahudi jadi batur anu kapercaya. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman la tatakhizu ulah ngajadikeun maraneh biqonatan sobat dalit min dunikum tisalian maraneh la yalmuna henteu eureun-eureun Yahudi kum ka maraneh khobalan nyilakakeun wadu jeung mikaresep ieu Yahudi ma kana barang anitum anu nyusahkeun maraneh. Qad badat teman-teman jentre non albaghdau kaceuceub kangewa min afwahihim ti sungut-sungut maranehna Yahudi. Wama jeung ari barang tukhfi anu nyumputkeun naon suduruhum hate-hate maranehna eta akbaru leuwih gede. Maksudna dina hate Yahudi leuwih gede deui ngewana ka kaum mukminin. Qad bayyana teman-teman geus ngajelaskeun kami lakum pikeun maraneh al ayati kana ayat-ayat kami. In kuntum lamun kabuktian maraneh eta taqiluna malikir maraneh. Ha antum ulai kieu maraneh kaayaanana tuhibbuna mikarasep maraneh hum ka maranehna Yahudi. Wala yuhibbuna jeung padahal teu mikarasep maranehna kum kamaraneh wa tu'minuna jeung iman maraneh bil kitabi kana kitab kullihi sakabehna kitab wa idza laqu jeung di mana patepung maranehna Yahudi kum kamaraneh qalu ngarucap Yahudi amanna iman kami wa idza khallau jeung di mana subung maranehna hartosna teu katingali ku kaum mukminin keur aya di lingkungan maranehna. Abu ngagaregel maranehna alaikum ngewa kamaraneh al anamila kana pirang-pirang tungtung ramona minal ghaizi tina kusabab rasa keambak campur ka ceuceub. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutu pek gerak paraeh maraneh bi ghaizikum kusabab keambak ka ceuceub maraneh. Innallaha sanyanyana Allah eta alimun anu maha uninga bidzati sudur kana eueuning dada kana eusina hate. In tamsas lamun ngeunaan kum kamaraneh naon hasanatun kahadean kasenangan tasu mangka ngajadikeun sedih ngajadikeun susah eta kasenangan maraneh teh hum kamaranehna Yahudi. Wa in tusib jeung lamun ngeunaan kum kamaraneh naon sayiatun kasusah bencana musibah yafrahu mangka barungah eta Yahudi biha kusabab kasusah maraneh bencana jeung musibah maraneh. Wa in tasbiru jeung lamun salabar maraneh wa tattaqu jeung takwa maraneh la yadurru maka moal ngabahayakeun moal ngabadaratkeun kum kamaraneh naon kaiduhum reka perdayana tipu daya maranehna Yahudi syai'an kana saeutik perkara oge. Innallaha sanyanyana Allah
bima kana sagala perkara ya'maluna anu pada migawe maranehna eta muhitun anu ngaliput. Ayeuna bade nyarioskeun kisah perang Badar sareng perang Uhud. Ayat 120 hiji dugikeun ka ayat 128 bade nyarioskeun sabar jeung tawakal ka Allah mangrupikeun modal kemenangan. Iz ghadauta tatkala keluar isuk-isuk anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ahlika ti imah pamajikan anjeun tubawiu rek ngatur anjeun al mukminina ka jalma-jalma nu iman ka kaum mukminin maqaida kana pirang-pirang posisi lil qitali bikin perang. Peristiwa ieu terjadi dina saat perang Uhud. Numutkeun ahli sejarah kajadianana dina taun katilu Hijriah. Wallahu jeung ari Allah eta sami'un zat anu maha ngadangu, alimun tur anu maha uninga. Izhammat tatkala mikahayang saha ifatani dua golongan. Nyaeta Banu Salamah ti suku Khazraj sareng Banu Harisah ti suku Aus, dua nana ti barisan kaum muslimin. Minkum ti golongan maraneh antaf syala kana yen rek malundur eta dua golongan. Wallahu jeung ari Allah eta waliyuhuma pamimpin maranehna, nyaeta panyalindungan maranehna eta dua golongan. Wa 'alallahi jeung ka Allah wungkul falyatawakkal maka kudu tawakal saha al mukminuna jalma-jalma mukmin. Walaqad nasara jeung teman-teman geus nulungan kum kamaraneh saha Allah bi Badrin dina waktu peperangan Badar. Wa antum jeung sedengkeun ari maraneh waktu harita eta azillatun jalma-jalma anu lemah. Badar teh nyata hiji tempat anu ayana antara Makkah jeung Madinah, anu mana di dinya aya cai sumberan. Kaayaan kaum muslimin dina waktu harita lemah kusabab jumlahna saeutik jeung perlengkapan perang kurang teu nyukupan. Fattaqu maka kudu takwa maraneh Allah ka Allah la'allakum malah mandar maraneh eta tashkuruna syukuran maraneh. Cing inget idzaqulu tatkala ngucap anjeun lil mukminina ka jalma-jalma mukmin allai yakfiya naha henteu cukup kum kamaraneh naon ayu midda yen ngabantu kum kamaraneh saha rabbukum pangeran maraneh bisalah sati alapin kalawan 3.000 minal malaikati ti malaikat munzalina anu diturunkeun ti langit. Bala laras cekap intas biru lamun sabar maraneh watattaqu jeung takwa maraneh wayatu jeung datang maranehna nyerang maranehna kum kamaraneh min forihim pada harita maranehna haza yumdid maka bakal nulungan kum kamaraneh saha rabbukum pangeran maraneh bi khamsati alafin kalawan 5.000 minal malaikati ti malaikat musawwimina anu marake tanda. Wa ma ja'ala jeung teu ngajadikeun hu kana eta bantuan saha Allah illa busyra angin pangbubungah lakum pikeun maraneh. Walitawdama inna jeung supaya tentram naon qulubukum hate-hate maraneh bihi ku eta bala bantuan ti Allah. Wa man nasru jeung teu aya ari pitulung kaunggulan illa min indillahi angin ti sandeungeun Allah. Angin ti Allah al-azizi anu maha gagah al-hakimi tur anu maha bijaksana. Naon maksadna Allah subhanahu wa ta'ala nulungan maraneh dina perang Badar jeung mere bala bantuan? Maksadna teu aya sanes nyaeta liyaqoboa supaya rek motongkeun rek ngabinasakeun Allah poropan kasagolongan minal ladzina kafaru ti jalma-jalma kafir. Nyaeta dina waktu perang Badar terbunuh 70 pamimpin musyrikin Mekah jeung 70 urang deui jadi tawanan.
Ayak bita atawa ngajadikeun hina Allahum kamaranehna jalma-jalma kafir. Fayang qalibu maka tuluy baralik deui maranehna khaibina kalawan teu meunangna naon nyamos. Laisa henteu aya lakapikeun anjeun minal amri tina urusan naon syai'un saeutik perkara oge. Maksudna dina urusan ieu henteu aya campur tangan anjeun. Aw yatuba atawa narima tobat Allah alaihim kamaranehna. Aw yu'azziba atawa nyiksa Allah hum kamaranehna. Fa innahum maka saenya-nyana maranehna eta zalimuna jalma-jalma anu zarolim. Numutkeun riwayat Bukhari turuna ayat ieu kusabab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadua ka Allah supaya nyalamatkeun sabagian pemuka-pemuka musyrikin jeung ngabinasakeun sebagian anu sajena. Walillahi jeung eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wa ma jeung sagala perkara fil ardi anu aya di bumi. Yaghfiru ngahampura Allah liman kajalma yasha'u anu ngersakakeun Allah wa yu'adzibu jeung nyiksa Allah man kajalma yasha'u anu ngersakakeun Allah. Wallahu jeung ari Allah eta Ghafurun zat anu maha ngahampura dosa rahimun tur anu maha welas asih. Ayat 130 sareng ayat 131 bade nyarioskeun larangan migawe riba jeung parentah supaya takwa. Ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma anu ariman la ta'kulu ulah ngadalahar maraneh arriba kana riba. Adhafan kalawan manglipat-lipat mudha'afatan berlipat ganda. Maksad riba di dieu nyata riba nasiah. Numutkeun kaseseueuran ulama yen riba nasiah eta salamina haram sanajan henteu berlipat ganda. Wattaqu jeung kudu takwa maraneh Allah ka Allah la'allakum malah mandar maraneh eta tuflihuna baragja maraneh. Wattaqu jeung kudu malihara diri maraneh kudu sieun maraneh annaro kana seuneu neraka allati anu uiddat dicawiskeun eta neraka lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir. Ayat 132 dugikeun ka ayat 148 bade nyarioskeun parentah taat ka Allah jeung ka Rasulna jeung bade nerangkeun sifat-sifat jalma-jalma anu tarakwa. Wa ati'u jeung kudu taat maraneh Allah ka Allah war rasula jeung ka Rasul la'allakum malah mandar maraneh eta turhamuna dirahmat maraneh. Wasari'u jeung kudu gagancangan maraneh ila magfiratin kana pangampura mir rabbikum ti pangeran maraneh wa jannatin jeung ka surga arduha ari legana eta surga eta as-samawatu seperti legana langit wal ardu jeung bumi uiddat dicawiskeun eta surga lil muttaqina pikeun jalma-jalma anu tarakwa. Naon di antara ciri-ciri jalma anu tarakwa teh? Allazina nyaeta jalma-jalma yunfiquna anu ngainfaqkeun anu ngadermakeun hartana fisarra'i dina kayaan keur senang wa dharra'i jeung dina kayaan keur susah wal kauzimina jeung anu narahan al ghaidha kana kaambek wal afina jeung anu hampuraan anin nasi tina kasalahan manusia. Wallahu jeung ari Allah eta yuhibbu mika cinta mika resep Allah al muhsinina ka jalma-jalma anu migawe kahadean. Wallazina jeung nyaeta jalma-jalma idza fa'alu di mana migawe maranehna fahisyatan kana pagawean goreng di mana migawe kajahatan. Au zalamu atawa ngazolim maranehna angpusahum kana diri maranehna sorangan. Zakaru maka aringat maranehna Allah ka Allah. Fastaghfaru tuluy minta hampura maranehna li dzunubihim pikeun dosa-dosa maranehna.
Wa may yaghfiru jeung teu aya anu ngahampura az-dzunuba kana pirang-pirang dosa illallahu angin Allah. Walam yusirru jeung teu nulikeun maranehna alama kana perkara kana lampah jahatna fa'alu anu geus migawe maranehna. Wahum jeung sedengkeun ari maranehna eta ya'lamuna padanya ho maranehna. Ulaika ari itu maranehna eta jazaohum ari pangwalesan maranehna eta magfiratun pangampura mir rabbihim ti pangeran maranehna wa jannatun jeung surga tajri anu ngocor mintah tiha ti sahandapeun eta surga naon al anharu pirang-pirang walungan khalidina pada langgeng kabeh fiha di surga wa ni'ma ajrul amilin jeung eta teh sahade-hadena ganjaran jalma-jalma anu beramal.